Ayo mana? Ayo. Mana ka dieu? Mana ka dieu? Astagfirullah. Tah ieu teh tiga urang basa. Tes. Leles. Leles. Bandung. Eta di mana ngomongna? Hah? Ada tanya. Pesantren nya pada juga kieu. Amin. Setruk setruk. Abi kieu ah. Nya lumawan abi. Naha mane beteu? Tinggal raya abi sorangan kieu. Mun mane sih? Mane mau kawin oge dipen ka ayeuna pamajikan atuh sadar-sadar. Da lamun sadar mah mane teh pamajikan mane ge meta cerai. Ulah atuh ah. Diga cepot menang ge ceuk kami. Makane amit leuh. Kitu bodasna demplon. Abi mah ninggal istrinya nuju sibuk enying-enying beberes. Yusuf, rumah wadah, ngahuapan. Abi bawa kena pas gua, aduh, tetega ninggal istri, ah, abi kumah. Nah, nggak boleh tuh, ya, abi mah. Pernah ikut tetega ninggal istri sibuk, abi mah. Mohon bantuan, setan. Bantuan. Hebat, abinya. Nenek hebat. Sabab naon ya, Neng Siti. Anu ngaran ka Adeden, yeah. Tanggung jawab awewe urus rumah tangga mah. Tapi kan lain hatina lalaki lepas dina tanggung jawabna. Yeah. Sakirana bisa kene sasapu, sakirana kaburu kene kukumah, yeah. Bantuan nu jadi pamajikan. Eta. Komong lamun nu jadi pamajikan keur buru yang beureuy yang gede beuteung. Harus menjadi seorang bapa yang siaga. Siap, siaga. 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 Siap antar jabat. Nah, udah ngarti manehna. Saat paling mana? Nah, tuh paling nyari yang cerai di dia nya. Nawan. Namun dina balong masuk aja ke nyengkarone. Nawan. Nawan. Kita mandau gijing. Iya. Ayo. Dina batu, ya mana? Mandau gijing. Mandau kasur. Ayo, mandau kasur. Nawan. Tumang. Tapi orang sarannya untuk apa? Bapak dari itu. Siapa tahu di antara anak-anak yang berjejer duduk di sini. Iya. Isuk jangan ing pake to ayeuna bakal jadi bupati jeung gubernur di Matopata. Amin. Pasti. Muara nasib teu apa? Betul. Buat yang budak saha bakal jadi pamimpin. Iya. Dan sanu apa? Saha apa? Aya we nu oleho teh bisa umur-umur aya. Aya. Buah-buah adi teh salah saeuti teh aya anu ke jurusan paraji gitu ah. Naon paraji? Eh eta sok keluar paraji. Paraji cenah. Paraji cenah. Paraji. Nah, jiga budak tuh. Kumaha? Saroe beungeutna kararase, kararase ka rupea. Iya. Sabab naon? Ieu mah bener. Bener. Lahirna ge ku bidan. Laras. Kumaha paraji? Laras. Mane empat lahir lain ku paraji lain ku bidan. Kumaha? Ku tukang ojek sih di dudut. Ari mana mah jadi dodol. Heeh, ku tukang ojek. Nya, siapa kaluar-kaluar lo dia urang cik. Kobo ya abi teh. Hebat nih abinya. Hebat cerita. Hebat mah herang bebato. Iya iya. Ya bali mah amin amin ah. Amin ya. Jadi urang heula. Lainnya di atuh marah. Ya da mungkin ya ibu-ibu mah asup dia. Iya iya iya. Ari lo beti. Amin. Allahumma amin. Oh. Siap. Amin ya Allah, amin ya siap. Yatim piatu malam masih tidur, semoga Tuhan selalu
maunya Bustami, maunya Bustami ya. Bahamna bakal sengit lamun eta bahamna dipakekeun ngaji jeung salamat. Jeung ieu mah ngaji di mana ieu? Tong gitu. Sakumaha artis geus kawanti-wanti endah ka bila-bila. Tapi bahamna dipake teu baleng. Biuk. Tong kau deui. Ieu mah jigana teu asik standar sunari. Eh, standar sunari. Kau. Rama Prabu Padaya pikir sangat tahu.
kadilasak gedeng eka ula rek ngayakin pesta jat surya eka ula ayak pi omong dau tibala benar kira habi nyumpingan ayo nakeneh tong isu pake tong genai rapung dau tas pake tembangga berapa prabu dari mana saya tahu? Mana saya dapati juga MC Dangdut siapa? Apa ya? Dabu tiba lah. Ah, pas gitu tadi gitu-gitu. Jadi enggak jendong gitu. Kan mana carehan biasa we. Kok sampai suka na kilometer. Balik lagi ke mana? Dau tibal. Geus nambah carita di jahanam, dilatih ge carita nambah di jahanam. Hadieu nyamahna sateh pani raja. Dauh tibala bade aya pikeun saeun naon Rama Prabu. Ai. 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 Rama Prabu nyeupruk. Ai. Raja juga mengingat Raja masih sehat ya pati ditawakan pesta ajat surya sabab kaulah begaminan tu anu anyar sabab kula dina waktu ayeuna begaminan tu anu geulis ngaranan Neng Siti. Lo gelis kau anti-wanti entah naka bina-bina lamun ditilis dipikir lagi cetuk aku apa yang cungihin gitu lo gelis kau anti-wanti entah naka bina-bina ditilis dipikir lagi di sawang di tukang lenyang di tetep di harap pati urang bagjakeun lamun bisa naha cenah bet nangap bajidor apan bajidor teh bari ngaji jeung para bodoh urang lalajo bari eusia urang ilmu kunaon maneh pati esteu ngajawab atuh leuleus. Oh, teringat mana cadar dah tadinya. Dia main sate. Mana ayah tadi? Tapi nak orang malu. Dauh tiba lah. Betah kira. Ya, ayah nak kena mana ini? Eh, orang tinggal. Geroan anak kaula anu geris kawanti-wanti minantu kaula. Neng Siti bawa kadir sabab cenah lamun Neng Siti dipuluh mantu kahi wayana kumaha susul tadieun eta kadir aduh lahir thank you.
Ini kalau nggak besar, saya lihat di atas.